Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya saha ieu teh? Kuring Pak RT. Kuring saha? Piraku teu wawuh. Can ge katingali rek wawuh ti mana da can kaciri beungeutna. Can dibuka pantonana. Can. Aya geuning bi ijem. Damang bi ijem. Pangesto Pak RT. Aya naon? Pugu abdi teh Pak RT jauhna di jugjugnya. Saha jauh? Ih, abdi jauh gitu. Jauh. Pan imah bi ijem jeung imah RT teh deukeut. Nya. Ieu mah sapertina kitu secara minangkana. Abdi teh pan jeung Pak RT saupamana kitu. Nya. Aya naon atuh? Jauhna di jugjug Pak RT nya. Anggang di teang itu. Aya naon? Pangna abdi datang ka dieu teh. Rek naon bi ijem teh buru atuh caritakeun. Lamun boga maksud naon? Itu ge Pak RT ulah jadi soal ka abdinya Pak RT. Bisi aya abdi kasalahan ka Pak RT. Pak RT ulah jadi soal ka abdi. Sabab abdi teh aya soal sareng Pak RT. Aya keperluan. Ari bi ijem rek ka RT teh rek laporan. Rek ngalaporkeun masalah datang ka RT teh. Ari ieu kalah kamenta dihampura ka RT lebaran ge acan bi ijem. Sanes abdi bilih aya kalepatan kitu nyarios ka Pak RT. Mengpung salse nya minta dihampura nya. Jadi Pak RT ulah aya kasoalan ka abdi. Moal. Jadi RT mah kudu landung Pak Landung kandungan lahir Aisyah. Ka RT kudu lahir. Lahir naon? Nya lahir itu Pak RT. Ai lahir itu. Landung kandungan lahir Aisyah gitu Aisyah tak kitu. Leuleus jejer. Leuleus jejer. Lihat urat. Lihat tali. Ah gitu. Sok ayeuna mah aya masalah naon, aya persoalan naon. Jadi abdi teh Pak RT boga salaki ka Kang Cepot pan nyaho sorangan meureun Pak RT. Nya geus apal atuh. Nya abdi imah jeung Kang Cepot teh lain sakedeung. Imah teh geus aya 150 tahun. Imah jeung manehna. Umur? Ari umur bi ijem Karak 7 tahun. Ari rumah tangga 150 tahun, ari umur 7 tahun. Nya, sabar 3 roboteng keneh ge geus laki rabi. Jadi nya Lain karek niat berenang teh. nya itu. Laki rabi. Abi bingungna teh kieu Pak RT. kumaha aya naon ieu teh sok bejakeun. Mani jiga nu bingung kitu kumaha aya naon? Nya ari bingung nama teu manggih tungtung. Nya. Bingung ka urugan gunung. Nya. Jadi abdi teh diriung ku gunung Pak RT. Kaditu gunung ka dieu gunung kuring kagencet ku gunung. Kamana kuringnya lumpat Pak RT. Mun lain ka Pak RT, da gunung teh geuning sing baledug bararitu. Jadi kuring teh sieun. Ari bi ijem teh ieu teh rek nyaritakeun gunung atawa rek laporan masalah salaki? Erek ieu laporan salaki bingung gitu mikiran. Nah lumpat kana gunung, naon pancakakina salaki jeung gunung? Eta teh dulur misan salaki kuring jeung gunung eta teh anu bitu teh. Yo, nya sok caritakeun lamun aya masalah di rumah tangga, lamun geus teu bisa diatasi ku antara bi ijem jeung salaki bi ijem, nya meureun perlu menta tinimangan ka kuring menta pandangan. Sok kumaha aya naon? Entah abdi datang ka Pak RT teh, Pak RT kudu bisa ngarengsekeun lamun Pak RT teu bisa ngarengsekeun kuring rumah tangga kuring eret ka luhur. Erek kaluhur ka mana? Erek rekes kaluhur. Rek rekes kaluhur ka mana? Ka tangkal awi. Ayo sugan teh kalurah. Erek ka luhur pokona mah abdi mah. Ajak perang. Abdi mah erek bitotama kitu. Jeung saha? Jeung Pak RT. Lain ari bi ijem teh ngancam. Kunaon jadi ngacaprak ieu. Ari bi ijem ari masalah can dicaritakeun ari ngancam geus kumaha ieu teh? Ieu salaki masalah salaki. Nya kumaha tah salaki bi ijem si Kang Cepot teh kumaha sing jentre sok jentrekeun. An si Cepot teh salaki kuring nya. Pak RT. Nya. An kuring pamajikanana. Sugan. Eta ari rasaan bi ijem kumaha? Ieu rarasaan kuring teh pamajikan Pak RT lain. Lain. Amit-amit. Lain. Lain pamajikan kuring mah. Aweuh.
Jadi kieu Pak RT. Nya kumaha sok. Ai Pak RT geus bawa pengajian itu. Nyangos atuh ibu RT teh pan. Oh sugan teh encan. Ari kitu rek naon? Arek nganjang. Jadi kieu Pak RT. Nya kumaha sok aya naon? Salaki kuring teh kunaon mah Pak RT heran kuring mah. Heran kumaha? Jadi ieu na teh teu daekeun cicing. Naonna? Sirahna teh. Sirahna teh. Siga Teu daek cicing kumaha? Gigi deug wae siga muning rek diadu. Gigi deug maksudna gudag gideug wae. Udah gideug wae di tawaran dahar puguna meureun gideug teh embungnya ka harti eta mah kukuring. Ari di tawaran dahar gideug. Tawaran dahar gideug. Tawaran nginum Gideug. Tawaran sare gideug. tempona jauh. Ari gideug rusuh. Ari gideugna gideug ka kapeungan atawa gudag gideug saterusna. Ieu nya eta mah ari ieu we ari ngadenge sora ieu nya. Terus musik-musikan teh. Nyetel musik. Nya. Terus Ieu na ieu teh band gitu. nya. Jazz. Jos. Jazz. Tah gudag gideug manehna. Lain gudag gideug. Gudag gideug. Tah lamun kalapa digudag gitu tenangka. Sirahna gudag gideug. Terus bari kalakuanna teh kumaha? Bari gudag gideug teh kumaha? Okos ieu geuningan mitoha kuring arek kaluar. Mitoha Kuring. saha? Aya ngamak meureun ngacir curugna. Ngacir curugna kaluhur. Oh, model Bapak Semar keur ngigel. Nya, model kitu. Igeg-igegan Pak RT. Curugna diutek-utek. Oh, model utek-utek. Sirahna gudag gideug. Sirahna gudag gideug. Curugna diacungkeun diutek-utek. Nya, diutek-utek. Tapi lamun ngadenge musik. Ngadenge musik Pak RT kurang. Bari musik nu kumaha? Bari nyanyi? Bari nyanyi. Nyanyi kumaha? Nyanyi nate enak. Asik. Enak. Batur mantu enak. Kuring anu enak. Batur kuring teu enak. Neangan deui anu enak. Asik. Batur mantu asik. Kuring anu asik. Asik. Si asikin mah eueuh. Cara milu. Si asikin mah geus pere. Cara milu asik. Jadi kitu nyanyiina teh. Oh, nyanyi teh bari asik. Enak bari gudag gideug. Nya, enak. Curug diacungkeun, Curug diacungkeun. Oh, bijem. Enak. Kuring yang geus teu enak. Rek neangan anu enak. Mangas. Asik. Pak RT. RT mantu asik. Kayak aya sekretaris bare naon sekretaris? Ya ijem cenah meureunnan cenah kuring mah geus teh enak cenah rek neangan asik. Asik jeung enak dihijikeun jadi budak gideug bari ngacir. Bari ngacir. Kieu bijem. Tah. Curugna ngacir ka luhur. Enak. Terus. Ini mantu enak. Asik. Kuring atuh asik, batur mah ararasik. Nah, mah kita asik. Itu. Protes meureun kieu teh Pak RT. Naon tah, Pak? Protes meureunannya. Ayeuna teh zamanna keur zaman edan. Nya kieu bijemnya anu pernah ka alaman kuring. Tah. Gitu. Anu kitu teh ngaranna teh tripping. Naon tripil? Lain tripil. Tripping. Oh, kecimpring. Tripping. Ari bijem geus pernah ngadenge tripping geus pernah. Entos. Di mana? Dinu eta gambusan lain. Eta mah kasidahan sajauh-jauh tripping. Gemreng. Kieu ye nya. Ari tripping teh. Bener teh gemreng. Tagoni. Ari tripping teh diakibatkeun ku nginum ektasi. Tah eta. Apa ektasi? Apa? Naon? Baranti ngucak-ngucak ieu kopi. Senok. Tina ektasi kana senok. Ieu ektasi teh hiji barang pel nya, barang mangrupakeun pel eta teh barang terlarang, obat terlarang. Anu kitu teh dilarang. Ngabahayakeun. Nagara ge sabab eta teh ngabahayakeun. Nya eta efek samping jeung akibat negatifna ka jelema. Eta teh akibat tina nginum ektasi.
Gitu. Geuning ayeuna. Bahasa carita ayeuna kieu nya. Ari akibatna kumaha Kang teteh? Yo, ari tripping teh kieu. Sirah lieur, awak tiris. Awak teh ngadeg-deg asa tiris. Ngeleper Baluas. Ieu nya. Nya. Buntu hese diengapkeun. Mancing. Barang tamatak ditawaran dahar ditawaran nginum ge aing. Gitu. Eta teh soalna sagala hoream kahayangna teh lamun ngadenge musik, gudag-gidug abret-abretan. Bener Pak. Bener. Sami gitu. Sami. Terus ayeuna enak. Gitu terus. Kasih. Nya. Orangnya hadek neangan anu enak. Terus? Mendingan ye kasih asin. Kang. Nya bener gitunya. Lamun bisa mah bijem eta teh carek. Da biasana lagu tripping kitu mah musik nage musik nutup pararugu brang-brang gitu. Nya, teh bener apaan aing ngaliwat ka ieu ka toko aya toko kaset gara geuningan sok anu setel di toko kaset. Sok nyetel kaset di toko mah biasa sok tarik. Sok tarik. Terus kumaha? Ayeuna igog-igogan. Bari enak. Aya nu enak kuring ada kuli. PRT. Kulan. Ari si Akang Cepot teh. Mohon. Lamun gudag-gideg tengah peuting make kaca panon hideung teu? Make. Kieu nya make kaca panon hideung. Poting-poting make kaca panon hideung. Make kaca panon hideung. Bener pisan Bapak Sekretaris Pak Aswa. Bener eta teh tripping. Anu kitu teh ngaranna teh tripping, ngadahar obat anu terlarang. Geus ngarambah ka desa ya Pak RT kudu taki-taki ya urang. Panguruskeun atuh Pak RT. Ayeuna mah kieu nya bijem. Yo, lamun di kampung aya nu nyebutkeun kieu, cing pangmeulikeun ceuceu. Eta teh istilah tina ektesi keneh. Kode. Lamun meuli ceuceu teh meuli ektesi, awaskeun ku bijem. Sugan teh ceuceu teh ka awewe. Eta teh istilah tina ektesi. Apaan sok anu Keur ngaburkeun. Jadi ulah kieu teuing lamun kieu mah nya cing meuli ektesi. Pan lamun aya cak-cak bodas teh mah aya petugas ujug-ujug ditewa ka harti. Ayeuna mah loba istilah-istilah. Ayeuna aya deui inek. Lamun kieu cing pangmeulikeun inek eta teh ektesi keneh. Itu. Umat kudu ieu. Kudu apal kana bahasa. Ayeuna aya deui dumeh aya lagu Ema. Dumeh aya lagu Ema ayeuna disebut cing pangmeulikeun Ema. Sarua ektesi. Itu. Eta keneh. Jadi ayeuna mah lamun bisa mah cegah yo eta teh harga ektesi teh mahal. Sabaraha Pak RT? Nepi ka puluhan ribu, ratusan ribu ku pantar bijem mah bawa mal kabeli eta ektesi teh. Gitu, moal mampu. Nya ku abdi mah Pak RT emang lagi moal ka perser. Ya pasti udah mahal. Ya mudah-mudahan we engke kupun anak mah ka. Ulah diwariskeun ulah diturunkeun kitu mah. Oh, anu sok mancak budak-gideg we teh. Ulah atuh engke meureun saruana jeung bapana kitu budak-gideg ke tripping. Geuningan sokanan geuningan kieu cek paribasa ucap kolot. Urang teu bisa munggah haji sugan anak kuring munggah haji sugan teh kos eta mah kana lumpatna kana ibadah kana agama eta mah kana kewajiban. Eta mah budaya. Ari ieu mah nya budaya deungeun anu rek karuksak ka urang. Gaganti generasi teh rek diruksak. Nya geuning ayeuna mah nya Pak Aswa geus bukti ayeuna mah ke kampung-kampung. Ieu bijem taki-taki Pak RT. Pangna abdi apal kana istilah ceuceu, inek, ema kana ektesi teh. Abdi teh mantan. Mantan abdi teh. Mantan naon? Mantan tukang urak. Mantan naon? Mantan urak. Pak RT pan waktu urang waktu ditatar geuning ku aparat anu aya di kota. Nuhun. Sing ati-ati sing caring-cing pageh kancing, sing saring cetep pageh iket kitu sanes. Cek aparat teh bisi ekstasi nganyang ka desa. Nya Pak RT pan di wartosan istilahna ieu. Udah Pak RT mah kapungkur kan mantan urak. Nya. Jadi akibatna tina obat-obat terlarang kieu, ari bijem boga TV. Boga. Sabarain. Sisain. Letik teh ieu. Dina TV, dina siaran berita Mineng. Dina koran, malah cek dina TV kieu. Cek Menteri Kesehatan langsung majarkeun ektesi bisa dipakai obat, langsung ditolak ku Menteri Kesehatan bahwa ektesi teu bisa dipakai obat. Malah ayeuna mah geus aya sanksina. Aya sanksina ieu. Lamun urang manggihan pengedar ektesi komo bari jeung luluguna buru-buru laporkeun. Laporan ka aparat nu deuk.
laporan lamun ayeuna biijem nya ningali anu kitu nu gudag-gideg anu ngedarkeun model bade cece bade inek atau bade emak laporkeun heula ka RT. Bade akad tah ti RT ka Pak RW ti Pak RW terus dilaporkeun tangke aya panalungtikan ti ditu aya intel teh kudu sieun biijem tunjukkeun jelemana kitu nyaho intel anu kumaha intel apal tuh intel anu kumaha sih can apal can sarua can apal intel anu kumaha saya ngomongkeun anu sarua eta Pak RT pokoknya mah intel gitu lah soalnya kieu antara RT jeung sekretaris pinter kene sekretaris gitu jadi si gebrak jeung aswa teh pinter kene aswa jeung apal kene aswa gitu nah geuning Pak RT ayeuna geus aya kalaporan kitu nya kapaksa ayeuna mah urang siap-siap bari urang sidikeun tah salakina biijem teh jiga kumaha urang bireungeuh Kang Cepot Bapak pirakukeun nya cing Awaskeun ti kajauhan. Kang Cepot oh kitu nya bari gogodeg cenah Pak lantaran pasti osok aya ciri-cirina anu kitu mah urang bireungeuh Pak RT urang ngabring ayo faedah geus apal kege nyondong asal aya nu enak asik uring mah geus teu enak erek neangan anu asik enak asik urang sadar asik ari nu teu ngadar ekstasi mah kitu geuningan Pak RT jadi laguna ge ngaler ngidul asik aya kejadian naon aya kejadian di Tasik nya enak sok ayeuna mah abdi bawa ka ditu hayang naon kitu hayang apal nah bener bisi kieu bisi manehna teh boga panyakit ieu panas tiris galengging panas tiris boga gibrig terus bari gogodeg kan aya nya nu panas tiris digibrig gogodeg sakalor gitu bisi gitu ulah yang tibatan tripping mah Kang uning hidung gereja kieu ya lagu-laguna teh nu karang itu paling lagu brang-brang don't let me down gitu ayeuna mending keneh kieu ku biijem teh laguan kidung kidung laguan kidung apal kan biijem mah mantan sinen bisa ngidung nya atuh apal ngidung kan kieu lamun keur karuhun mah kidung teh barang jeung kenong nya gitu beda deui lamun keur tripping mah wayahna kidungna ge kudu beda tinu sejen kitu nya sok cobaan kidung Pak RT ari kenong naon teu apal kenong nya kenong teh jenglong ari sugan teh naon pipiti lain sok cing sok nya kidung keut sok cing pangkatan cobaan kurebab sugan we apaleun keneh ngajajal sora sing aya sora mentong kade kajak tripping keneh sok Bandi Puji syukur kayang aku nguaparin rahmat rahim gerap RT nya lupa parin rahmat rahim teu sangka keneh biijem genah keneh sorat hidung apa yuning rah kayu waluya gerap RT anu bagus alhamdulillah dah kayu mah waluya jati kidung bayuning rah kayu waluya jati Pak RT anu mana iyo aya anu bagus waluya jati kamana si Iti hidung bayu aduh ngerayu enak manehna yang asik asik enak asik enak asik geus amin ya rabbal alamin amin ya robbal alamin
Manehna nu jadi tripping tinggi. Boa-boa. Aya kana kitu ieu mah Pak RT. Pas lah. Boa-boa ieu mah anu tripping teh boa-boa biijem. Geus katingali. Boa-boa memutarbalikkan fakta. Aya kana kitu. Maneh biijem anu tripping nyalakeun ka ya Pak salakina. RT bisi nyaman ya Pak kuring RT. mah lain tripping Pak RT. Nah aya bieu atuh aya aturan kidung kana barang berejeung teu puguh. Kuring mah edan anya. Bakat bereje mah Pak RT nya. Aya kidung enak-enak asik-asik teu puguh. Da aya nama kieu nya geus eta kapake keneh. Yo. Pak RT. Nya kumaha? Sokan aya di ieu da di besting salaki kuring. Besting teu naon? Di best. Besting eta tukang lauk teh. Tukang lauk kurang. Ieu teh di laut Nelayan. nelayan. Nah besting. Tamak meureun. Tambak udang. Oh tamak udang. Diskotik meureun. Meureun. Nu tripping mah tara di tamak udang. Di testingan juga ngorek. Yo. Cor. Ayana teh di diskotik, Nya. di pub, Di Ipa. night club. net club. Itu. Naon net club? Nyao. Naon? Teh nyao. Pagi nu gararideg. Paragi negara rideug tah negara rideug. Aing loba nu gara hideung bae. Osok kalengetan. Osok itu kan net club. Partai parjik naroskeun ya lantaran eta biayana gede. Nya. Sugan banana berisikan cepot teh geus. Nya da mahal eta teh. Nah aya nu mang meulikeun. Nyadung teuing Pak RT. Sugan kalengitan di imah. Ye ceng-celengan eta ceng-celengan kuring eueuh. Oh. Copet tukang cepot. Tukang Dicopet tukang Nya, cepot. samalama manehna geus beak-beakan. Ari eta jas anu hideung nu sok dipapake ku ijem ka mana tah? Eta dijual. Ada celana lepis nu ti abdi. Calana anu ti Pak RT dijual. Ai calana jero ijem. Celana jero dijual. Samalama kuring oge rek dijual. Geus laku sabeula. Ari besa baju anu dibawa kanu hajat ning mukena dijual. Nya, Bapak, dijual eta ku Kalewihan. Mukena teh eta mah nyaan sagala panguruskeun Pak RT. Eta mah kieu nya. Kuring eta mah beresan geus Pak Lain RT. masalah beresannya. Eta mah geus kaleuwih bener-bener eta mah geus disebutna teh geus over. Geus overdosis lamun kitu mah. ngabahayakeun Geus ngabahayakeun. bahaya. Sok ayeuna mah. Bijem sok ti heula engke abdi nuturkeun. Nya Pak Sok. RT, ulang tuh Pak RT ka Bari jeung lamun bisa lamun aya paribasa geuning geus ngedrop. Sok itu tara. ngedrop. Lamun nyebutkeun alah geus ngedrop gitu. Lamun geus ngedrop teh berarti manehna teh geus rada sadar. Oh, duka Geus eta. rada Kudu sadar. sing paringpen we. Tah sifat naon kene? Tripping na teh obatna geus berkurang. Tah lamun kieu neken deui berarti eta teh ngadahar deui. Eta teh. Heeh. Matak lamun manehna geus ngedrop, lamun aya nu dihareupeunana eueuhkeun. Gitu. Sok ayeuna mah bijem ti heula engke abdi jeung Pak RT. Mangga.
Nah maneh teh can balik kene wayah kieu Emma. Sedengkeun ieu pigawean teh di dieu loba Emma meuni kamalinahan teuing maneh teh Emma. Babarengan si Emma teh jeung Jang Udin. Udin babarengan jeung si Saswa. Si Saswa kawin ka Doma. Doma kawin ka Hurang. Hurang dikawin Kasir. Emma nah maneh teh nyaho Hurang kawin jeung Kasir. Eta teh pamohalan. Babu geus baralik tukang gamang lieur. Neneangan babu. Emma eta kacamata hideung Emma maneh teh bari budak hideung. Jeung peuting tengah peting jumplang jempling sakitu poek Emma di kacamata hideung wae nya di kacamata hideung Emma dunya nepi ka geus kieu ye ku teuing para roek nya peuting di kacamata hideung Emma jeung tibatan maneh ulin ti peuting bari jeung gigi degan mah Emma mending kacenguseup kalewo ka Kang Rama mancing baturan si Mamang Bohim si Kakang Musteng atawa menta gawe kaitu Kakang Haji Opik Pauturohman di geger Sunten maneh di dinya nyetak buku eta nepi ka kararitunya Mang Adul Sumang. Punten sim kuring sanes ngaganggu sanes ngaruksak. Bongan di dunya ayeuna geus kieu kaayaanana kataji gitu. Geus lalieur kaayaan ngelingan sakur-sakur pangeling-eling sanajan tina lagu anu datangna ti Dul Sumang kudu digugu. Ulah ditingali eta ulah didenge laguna ulah ditingali bentuk rupana tapi dengekeun papatahna pangeling-eling kanggo generasi anu penerus
kangge generasi nu panerus supaya ulah nepi ka terlibat karena barang-barang anu mode karar itu cilaka sabab naon mental bangsa orang bakal ruksak di mana geus mental ruksak babari datang serangan musuh brok pasti anu bakal ngaruksak negara di ieu negara dedeuh teuing ampun teuing para pemuda alah ngadrop aing ngadrop kunaon pot alah cing saswa aing hayang neken deui lah kenaon neken supaya naik deui aing aduh dropnya udah lain eta kacamata bet bolong sabelah ning pot kacamata bet bolong lain sabelah kacamata ieu mah pipiti euy aduh aing aya kamajuan gini Kang Cepot teh mana eta bet budak gideg tengah wengi kasih pokokna mah nu penting wawak ieu nya sasua dengekeun euy aduh enak asik ayeuna eueuh nu enak biasana mah aya nu asik wayah kieu bet asikin Aing mau abah ku cubung mah teh lain eta Kang Cepot teh makan naon eta nuang naon lan aya sekretaris RT nya si saswa teh sumuhun apa ngaluktik bongan bieu bi ijem teh ngabireungeuh ka bumi cenah kitu Kakang datang maksudnya pamajikan akang teh dongkap sumping tugeranya teu kabireungeuh cicing si saswa sarua tripping jeung aing ari ngadrop teh kieu geuningannya aing ngadrop euy aing teh dibere keleci ku si Mamang Boim dilegleg jadi kieu lieur euy lain sakaleci kalecina lain dibere ceuceu aing euy kusaha eta ceuceu ari ceuceu naon tinggalin zaman ente mah saswa aduh ceuceu teh lanceuk aing lain ya Kang Cepot eta kumaha tengah wengi make jeung di kakaca soca kitu tah kunaon serap atawa kumaha lain serap euy panon uing teh sabelah euy sieun kabireungeuh ku batur sieun kabireungeuh ku batur pokona aing mah kences aduh alah meja lain RT naon eta pan geus aya sekretaris dikahareupeun enak si ijem geus teu enak dek deginti kudu enak aing rek neangan anu ararenak ijem maneh teh euy teu ngeunah beungeutna sagala rupa kabujur-bujurna geus teu enak maneh Eling cenah aling mana lain Eling Kang Epot mangka eling asa dikenangan kuda gidel ge terus eling dirojong jika nama ieu mah ku ijemna lain teu surup ijem teu surup aing nya ge keur tripping aing nya ge keur kieu euy keur negak aing bener keur neken aing sanajan keur neken aing ahli seni apa kana surupan emang uing surupan ieu aya lagu nu bieu teh jangkrik teh lagu jangkrik kena lagu jangkrik oke ya eling mangka eling rumingkang di enak nah jelema teh nya euy di deuleuhna teh geus teu ararenak geus teu ararasi aduh Pak RT komo aing geus neuleum mitoha geus teu asik nah ieu kumaha Pak RT geus ieu Kang Cepot aduh teteh lah Pak RT dibelok wae kitu ayeuna kieu nya bijem tong borok ku lagu nu brang-breng-brong dibere lagu eling mangka eling lain ngibing nya ka budak gideg lagi deug nya kieu mah tripping
naon sababna aing teh nepi ka kieu tripping kieu euy naon kati sabab neule mararane geus teu balaleg jadi oknum sahirup teh balik lebah manana ya ngemban amanat penderitaan rakyat teh euy cing bener-bener atuh pek pikir kumaneh tripping tapi ngomongna bener ayeuna kita nemongkeun unag-unag unek-unek aing teh bijil ayeuna euy lantaran lamun sadar mah moal bijil ya dengekeun kumaneh nyaho maneh Pancasila apal pisan Pancasila teh aya 5 perkara ti mimiti ketuhanan nu Maha Esa tungtungna keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia tuluy di dinya aya ieu deui naon persatuan Indonesia aya persatuan aya kebijaksanaan teh aya perikemanusiaan aya kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan teuh dengenya. Jadi naon pangna ayana Pancasila teh nyaeta untuk menghilangkan politik liberal. Ya. Politik adu domba sakilana anu bakal ngaruksak ka nagara jeung ka bangsa eta teh patongong-tongong jeung falsafah teh jeung Pancasila. Jauh-jauh tadi dinya aya hikmah kebijaksanaan. Ya. Bijaksana nu mawa hikmah. Ya, jadi bijaksana nu mana? Anu rek dipararake kumararane naha bijaksana dumeh deket dumeh duit dumeh deheus dumeh dulur dumeh baraya dumeh sobat dar dijadikeun bari pengetahuanana kurang bari jeung lain ahlina pek mikir Bejem itu Pak RT Bejem juga nama kieu nya Bejem manehna teh boga unek-unek tina masalah kepamerintahan anu teu bener lain pemerintahan anu teu bener oknum maneh ulah janji ngomong mo aya mo RT kapan maneh teh omong ngarandelin heeh ulah sabeledug ulah salah nerapkeun kata gitu tah jadi unek-unek keur oknum anu bakal ngaruksak jeung teu tanggung jawab karena naon rupaha anu geus ditangtukeun gitu pek ayeuna pikir kumaneh euy gejolak sosial tuluy kecemburuan sosial tina kecemburuan sosial ieu tensi kriminal bakal naik pasti jelas eta mah jelas tak jauh teuing ya ieu urang teh kudu kumaha carana ieu jurang pemisahna jauh teuing jadi untuk garis pemisahnya untuk menanggulangi soal ini kita itu harus bersatu kesatuan dan persatuan itu harus ditingkatkan. Tahu enggak nah eleh kudu mararabok sia teh salah kieu aing mah leuheung euy mabok oge da puguh aya lantaranana aing mah nginum ekstasi jeung nginum ieu bir hideung aya lantaranana aing mah mabok tanu leuwih cilaka mah nu teu nginum mabok da moal aya nah make jeung moal aya anu mabok mah anu nginum minuman keras anu ngadahar pel model BK Magadon pasti mabok jeung aya oge lamun anu mabok init-initan eta mabok ayeuna naon cing efek sampinganana tina nginum tina ngeleg-leg ekstasi kapan bakal hilang keseimbangan tidak kontrol sadar bener ngomongna ka manakara pika nyerieun batur pagaweanana teu eta aing mah leuheung da aya lantaranana saswasok aing mah unek-unek aing mesok pokona mah ente bebas lah mikeun aspirasi ke pemerintah bener teu tapi harus demokrasi dan pancasilais betul kalau demokratif dan pancasilais betul kita itu akan dilindungi oleh undang-undang gitu enak asik jelema geus teu arena aing di deuleu teh geus teu arasik dek dikumahakeun ieu nagara teh asik tuh aing mah tapi na Kang Cepot naon euy ya memang upami ditelaah jeung disimak kana inspirasi anu dikaluarkeun ku Kang Cepot nya sakitu munel hade we eta teh pasti ya kabari reungeuh tah ku si oknum-oknum ngan hanya ka naon sok Kang Cepot lepat jalan kumaha terang eta bahayana nu neme ekstasi ceuceu inek terang
ayeuna nuju neken karaosna raos tapi upami atos teu menak kumaha atau pami teu kagungan artos da aing mah teu mabok naon atuh lieur wungkul ai lieur sareng mabok naon bedana ai lieur mah numpak mobil tuluy utah pan eta mah lamun mabok kitu so ari bieu ai lieur mah aing ti dagor kana tihang lieur tah nyeri jadi nu mabok mah teu lieur ayeuna mah uing mah bacaeun ayeuna nu mabok nyarita bener na marukana ayeuna teu mararabok jelema gitu dan nararitahna mah balalan neraka batur ai maranehna saralah na marukana teu mararabok eta pikir ku ente saswa bener aing mah enak asik ijem urang enak-enakan ye jem geningan di ijem geuning rek ngaluarkeun uneg-uneg si Kang Cepot teh nyaheun ka generasi muda anu penerus anu rek neruskeun generasi kan di baheula lebar nagara urang teh sakitu diberjuangkeun ku pemuka-pemuka nu kapungkur teh seseepan toh jiwa toh raga jeung bana sagala pikeun ngabelaan nagara tina kemerdekaan kitu bener saswa toh jiwa toh ayo gitu kari-kari ayeuna ku si oknum-oknum disalahgunakeun diruksak diwawalan cece budaya anu eta mah budaya kafir saswa jadi di sakabeh organisasi di sakabeh eta oge aya oknumna aya pokona mah simulna mah bapak tani di mana melak peuteuy pan teu jeung hileurna bener sawa leres bener sawa leres aing mah dengekeun keces cek aing tapi benernya ayeuna dina peuteuy aya hileudanya cacak barang leutik eta komo ka nagara oknum teh lobanya leuwih ti hileud leuwih ti hileud ayeuna model kajadian bawa unjuk rasa bawa kajadian di mana teh nya di Rengas Dengklok ka eta di Rengas Dengklok Karawang tah pan metoha teh di ditu sanes di Asik Alaya Tasik Malaya Situ Ono tah Situ Bono tah eta teh naon cing urang teh kudu jadi eunteng larasnya kerapek maneh ngeunteng da kences panon maneh teh saswa jadi figurana mah kieu sigana meureun anu diterangkeun nama ku Kang Cepot teh aya anu kabireungehna teh bari jeung manehna tiriping tapi lamun ditelaah kata-kata teh nya heueuh bener Pak RT tapi kieu nya sakumaha eta ge kieu pokona mah kieu Pak RT nya ulah nempo jelemana tapi dengekeun keteranganana nya leres lamun ditenyo jelemana bisi kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep kitu lamun kapiheulaan ku ngewa grepek sanajan ngomong bener da moal digugu da ngewa ka jelemana sabalikna kapilaan ku resep pasti kabawakeun sanajan salah ngomongna tetep we dipikar resep nah ieu tadi dinya teh urang kudu boga pamilih saswa leres ya mana pipiti mana baskom leres nya patuker sarang mana gaji mana mitoha aing geus ka dieu acan sok tanyakeun Mang Aswa ceuk abdi mah asa curiga nyebutkeun tripping nu tripping mah biasana keseimbangan dina pikiranna ge teu puguh da ieu mah ngomong teh manita kade ye ulah salahnya beda deui lamun anu tripping ecek beja memang lamun urang nanaon ge kamalina anting jeung nanaon mata cilaka eta akibatna teh kana otak jadi jiga bubur aya bewarana juga bubur urang sagala oge anu teu make angeran anu teu make ugeran batasan teu make alah istilahna teh teu make filter bakal cilaka jadi bubur tah sira teh gara-gara ekstasi jadi sira aya nu geus jadi bubur euy jerona aing menta euy bubur karasana ieu mah karasana karek simbolik cek carita tapi jadi bubur awak teh daek dahar ari Kang Cepot di jam osok kasatuang teu aing mah hayang bubur si Suyud euy aing mah lamun si Suyud dibubur ngeunah euy kamana karep Kang eling geura ge sing eling ngomong teh
era tuh batur itu lalajo akang samarukna meureun akang teh owah edan pada ngarogrog tuh pada ngarogrog teteh ai kuring geura dinu kieu di lalajoanan geura pek geura ari ajengan pidato ajengan dakwah di arah rantep saralahna teh pan garelo kabeh nya salah nya bener-bener dipikir-pikir mah nya jadi tari balik bener Kang Cepot tari balik aya lain tari balik tari balik Tibaralik tuh tari balik nya RT jeung nu mabok menang kene nu mabok jadi bener kena si Boim ari tibalik mah nu benerna ieu mah tari balik mah cenah tibalik nah jadi anu tari teh baralik gitu jadi teh lain ngibing deungeunah jadi pabuis gara-gara inek tadi tari balik gitu gara-gara cucu gara-gara emat tah eta teh ngageuing ka urang jadi urang ulah poek di waktu peuting canapan kitu make kacapan jeung budak gedeug gitu siga muning anu keur diadu-adu gara-gara na tina naon dina ngalegleg anu diharamkeun ku agama jeung dari agama ku undang-undang teu meunang komo ayeuna mah undang-undang ekstasi teh parantos kaluarti kesehatan janten teh nyaaheun matak mere undang-undang teh ka generasi urang supaya generasi urang teh meneruskan komo urang mah ayeuna negara urang teh selangkah lebih maju era atuh ku Jepang negara anu hancur bisa lebih menonjol tibatan negara anu parantos mararajeng ngeunaan ekonomina nanti isin ekonomi naganya ngohon tapi komo deui urang bakal aya naon bebas-bebas gitu naon tah bebas dinas dagang bebas gitu naon perdagangan bebas anu teu kena ku pajak teu kena ku bea berarti antara negara-negara teh urang geus sakongkol kurungan elmuna picenan hileudna kari neangan elmuna pikeun mapageun engke era tinggalana negara urang teh ayeuna teh geus selangkah lebih maju kumaha urangna bari jeung bersih tapina oknum-oknumna anu rek ngahileudang kudu jiga Jepang mangga we tingali majuna negara teh ku ulah diganggu ku hileud-hileud anu cara dicing dina otak-otak jalma tak eta nu cilaka mah kan bener hileud anu ngagorotan otak jelema mah leuwih jahat jelas leuwih jahat tibatan anu jelema nu ngaliwat di kadek jelas aya di kadek ka ciri bohakna tapi lamun anu hileud nyangkaruk dina oknum ngaruksak ngagorowotan negara ngaruksak kana sifat-sifat jalma anu iman jadi kamana karep nyata kade ye teh bisi taktik kolonial zaman baheula ye jelas ngancurkeun bangsa asupna ekstasi teh kade ye secara bedil meureun sieunun ku negara urang meureun nya Kang Cepot nya da bakal rugi da ngan meureunan ku cara lemes nya mode neluh gitu ayeuna mah bukti teluh ganggaung werjit teh geuninnya bungkleukan teu kitu sasua da kuring teh sebenarnya mah teu mabok euy nya kacurigaan teh bener ngan abah hungkul di jam mah teu mabok urang teh euy ngan bade pancen unek-unek we meureunna Kang Cepot ngabijikeun unek-unek bari api-api mabok gitu apa anu mabok mah dihampura laras ngan ulah sakali-kali deui jika kitu kan iya terima negara